lain teu hayang salaki nyenangkeun pamajikan, hayang salaki nempo pamajikan make perhiasan, make anting, make gelang gede, korong nagalade, hayang. Kami ieu lalaki sebenarnya mah Bu, lamun boga harta mah lamun boga banda hayang nempo pamajikan ranggem, hayang ngarante kami sebenarnya. Ya. Kita waspada, kita sedang dijajah, bukan moral saja, akidah, bukan sekadar ekonomi bangsa dan negara saja, tapi akidah dan moral yang sekarang sedang dijajah. Penjajahannya beraneka ragam, Bo. Lain diajakan gelut ya orang ku kafir lain diajakan panco ku kafir lain, tetapi diajak perang akidah melalui media massa, film-film bernapaskan Islam, kita anggap itu benar, padahal sutradaranya Nasrani yang sengaja melecehkan agama Islam. Betul? Eta artis make pakaian kos gitu, make pakaian saragam Islam, satiung sagala naon, keur sinetron mas nyaho salat nyaho henteu. Geusan sinetron mah dibuka deui bae. Maka alhamdulillah saya dulu gak ada jodoh sama Dewi Persik. Sekarang kan sama si Taher. Kita tidak sadar padahal itu melecehkan kita. Film-film Kangjeng Doso. Kenapa orang yang jelas-jelas sah pernikahannya secara syara dipermasalahkan? Kenapa orang-orang yang jelas-jelas sah pernikahannya dilecehkan? Kenapa pelacuran tidak dibuat sebuah film yang memang dijadikan bahan pertimbangan bagi anak kita? Oh, warima film teh harim, haram, muslimah, terus Mama Desi. Baju-baju aya baju Mama Desi. Tiung Mama Desi. Jihan Mama Jihan. Kedeung deui ge aya sinukan jadi baju Mama Nukan. Eta urang kunaon kabobodo ku jelema, baju-baju Mama Jihan, Mama Desi, segala muslimah. Ibu-ibu mungkin loba bae tah nuntut ka salaki. Tinggal kami puyang. Kita tidak sadar kalau film-film semacam itu ini pun menggeserkan akidah. Saya pernah memberikan contoh, Pak, ada sebuah film, adegan film judulnya Kiamat Sudah Dekat. Dalam sebuah tayangan ada seorang aktor memerankan perannya sholat naik ke atas genteng, si Kipli. Pertama, ini pelecehan kepada ibadah kita umat Islam. Dek naon sholat naik ke genteng? Ketika ditanya kenapa kamu sholat naik ke atas, jawabannya mengandung akidah yang salah, akidah dhalalah. Saya naik ke atas biar dekat sama Allah. Seolah-olah menekatkan Allah ada di suatu tempat, yaitu di atas. Padahal Allah tidak di atas, tidak di bawah, bukan di barat, bukan di timur, bukan di utara, bukan di selatan. Di mana Allah? Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, kata Allah. Kami lebih dekat kepada hamba daripada urat kelongkongan, daripada urat leher. Mun urat beheng urang deket kajeng beheng, Allah telawi deket. Artina di mana bae urang ayana tidak pernah terlepas daripada pandangan dan jangkauan Allah Subhanahu. Teu meunang ngomong nu di luhur teh ditekadkeun Allah. Lamun jelema ngomong kieu kumaha nu di luhur bari jeung ditekadkeun di hatena nu di luhur eta Allah, kufur. Di urang pan rata-rata. Yang di atas kalau kita ngomong terserah yang di atas lah. Kalau kita menekatkan yang di atas itu Allah, kufur.
kos baheula jelema nyiaran embe teu kapanggih capek naik ka luhur tangkal Ambon keur di luhur tangkal Ambon aya budak bujang jeung parawan bebenean di kolong Ambon budak lalakina ngajak teu bener cak lalakina neng mumpung awe jelema orang mesmeo yuk ngajak mesmeo lantaran awena solehah embung cenaa pan urang macan nikah bisi dosa cak lalakina ulah sieun dosa urang pasrahkeun ka nu di luhur tentu nu di luhur mah nu nyieur embe batur leunjah ka handapkeun we sia nu ngeunah dosa aja. Kita mesti hati-hati waspada. Kita mesti hati-hati jaga akidah kita, anak kita, cucu kita, turunan kita, tetangga kita, sahabat dan kerabat kita. Maka menikah ini satu syariat yang harus kita jaga. Menikah satu syariat yang harus kita pertahankan sebagian daripada akidah umat Islam. Menikah pun Rasul menganjurkan bagi seorang laki-laki pilih al-wadud, orang yang kita cintai. Yang kedua kata Rasulullah lamun dok nikah teh siaran al-walud. Siapa walud? Orang yang subur peranakannya. Pitah nyiaran awewe anu turunana loba. Ya mangan hiji. Haliwu marabana. Emang nu mere parab saha? Rasulullah menganjurkan agar kita menikah dengan wanita yang subur peranakannya, nu subur peranakanana. Cirina subur peranakanana diantarana indungna teh boga anakna loba, makolotna loba, siaran tah. Nu loba anakna, nu loba turunanana. Sebab pamere Allah mah kabeh ge eueuh nu goreng, Bo. Eueuh, urang dibere anak loba alhamdulillah. Teu dibere anak ge alhamdulillah. Semua bagi kita tinggal mensyukuri. Yang punya anak banyak berarti semakin banyak ladang amal dan pahala. Ngurus anak pahala, ngadidik anak pahala, makean baju ke anak, mere napakah pahala. Anu teboga anak alhamdulillah. Ibadah jongjon batur mandak salat kadang-kadang terjadi ku sabab anak cerik. Nu teboga anak mah nuhun Gusti abi teh dipasihan anak ge bingah senang ibadah tenang ka Gusti salat tenang ngaji tenang. Nu teboga anak teh kudu kitu. Jaeta mah pamere teh Allah teu bisa dimbung-bung teu bisa dihayang-hayang diantarana anak. Pesaeutik jelema nu rumah tangga puluhan tahun teu boga anak anu 10 tahun teu anakan rumah tangga kosina dana di karunya. Aya jelema anu rumah tangga karak 2 tahun ge anakna 4 aya. Aya jelema anu rumah tangga karak 5 tahun anakna geus 6 aya. Malah di dokter aya jelema nu minta obat lantaran embung reuneuh, aya jelema nu minta obat hayang reuneuh. Ada orang yang konsul ke dokter, Pak dokter saya capek nih, anak saya sudah 7, saya sudah repot ngurusnya, sudah capek ngedidiknya karena saya ini lemah fisiknya, tidak mungkin kalau saya hamil lagi. Tolong minta dokter kepada minta obat, tolong berikan saya sesuatu yang bisa menjarangkan, menghentikan janin supaya tidak hamil. Dibere obat ku dokter diinum. Sanajan obat diinum cak Allah kudu anakan mah anakan baik. Sanajan obat diinum capek minuman obat saking capena nginum pel KB murag ka taneuh pel KB-na dicongcong ku kotokna atau kotokna ndogna 2 bae. Temumpan pel KB datang dari ke dokter, saya KB sudah minum pel genggus cenah kieu keneh bae anakan keneh bae tolong disuntik ke dokter 3 bulan sekali disuntik ya reuneuh deui bae
itu wajar dokter menyuntik nanti 3 bulan sekali salakina monggal penting nyuntikan baik. Insyaallah obat diinum suntikan dipakai muncak Allah kudu jadi mah jadi. Istri mengeluh kumaha cenah ieu minum obat geus disuntik geus tapi reuneuh keneh bae ya tadi dites cenah positif. Cak salakina tenang, ada cara yang gitu. Zaman semakin canggih dan modern, tidak perlu khawatir. Obat geus diinum, suntik geus dijajal, tapi reuneuh keneh bae. Aa boga cara, lamun urang dek perang, rudal aa nek dibungkus. Make naon? Geus lah eta bae. Sanajan dibungkus rapih muncak Allah kudu jadi mah bisa bae miis. Sanajan dibungkus rapih muncak Allah kudu jadi mah bisa bae eta bungkusna murag. Ilu ka jero beuteung pamajikan 9 bulan di jero beuteung poe lahir anakna keluar make jubah. Ditah nu loba nyaran pamajikan teh turunanana nu loba nurun deui nu sakira-kira bisa ngalobakeun anak jeung turunan tujuanna ngalobakeun umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi teu bisa diembung-embung teu bisa dihayang-hayang anak mah eta mah geus kersaning Gusti Allah mun boga kahayang Pak teu bisa dihalangan ku kahayang manusia. Kadang-kadang orang mah boga kahayang A horeng cak Allah kudu B. Innama amruhu illa arada syai'an ay yaqula lahu kun. Allah mah tinggal kun payakun jadi. Eta anak teh karunia ti Gusti Allah. Maka Rasul pun menganjurkan menikah dengan wanita yang memang subur peranakannya, memperbanyak umat Islam, memperkuat umat Islam, memperbanyak umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Yang pada akhirnya kalau Islam banyak, Islam kuat, Islam akan jaya. Sesuai dengan sebuah keterangan al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi, tidak yang mampu melebihi tingginya Islam. Pangluhur-luhurna agama Islam, agama yang paling diridhoi oleh Allah Subhanahu. Tetapi Islam yang begitu hebat, yang begitu tinggi, kadang-kadang mudah dipecah belah. Kita jangan sampai menjadi korban perpecahan antara saudara dan rekan sesama akidah. Gara-gara partai politik ulah ribut, gara-gara politik praktis ulah ribut, gara-gara pilkada ulah ribut. Pak, pesta demokrasi akan segera tiba. 2009 April akan ada pemilihan umum, luber, langsung, umum, bebas dan rahasia. Bebas memilih, tidak ada paksaan. Bebas memilih, tidak ada tekanan. Bebas memilih sesuai dengan keinginan. Kuari ngomongnya sesuai dengan keinginan, sebab lamun ngomong sesuai dengan hati nurani, urang hanura keplok. Kita memilih sesuai dengan hati nurani, urang hanura keplok. Waduh, pendukung aing cenah. Partai yang ikut pemilu aya 44 loba jasa kertas nage sagede nyiru parantina PBS. Aya Petilu, aya Golkar, PDI Perjuangan, gambarna hulu banteng, aya PDP tak tinggal tulang talengna doang. Aya partai Hanura, aya deui partai Demokrat, aya PPRN, aya deui paranting ngasah pacul teh Gurinda.
Tapi Haji Bulali mah terus terang saya aktif di PBR, pencari berkat riungan. Loba partai bu, ulah pasea, ulah ribut lah. Orang nyoblos lagi bingung, loba jasa. Caleg atuh tukai tumpa unggal Jona. Ai santri mata aneh ka Jona, tiba lagi aya Jona wa akhwatu hatelin. Jona, ai Jona 2, Jona 3, Jona 4, Jona 5, Jona Arsih, Jonata. Loba jasa ta Jona, foto caleg geus macem-macem, geus rupa-rupa. Anu kieu bae caleg. Anu nyengir bae caleg. Aya caleg geus rupa-rupa fotona lah. Aya anu kieu bae yo. Baringong nempo foto caleg. Aya anu kieu teh ayo miring. Aya anu nangga, aya anu ngangkat lungun kieu, aya anu senyum diburina penampakan teh semacam-macam. Yusuf Kala ge partai Golkar manehna ge masang gambar deuleu Pak gambar Pak Yusuf Kala leungeunna digilingkeun bari kieu sebab manehna kalawan SBY deuleu poster Yusuf Kala lengan bajuna digilingkeun bari ngeupul meurepan kieu lajupan SBY cak SBY hayo gitu tah. Urang mula pasea ulah ribut bo ulah pasea tadi cak palurah teh caleg neuk sanu datang bae ka ajeun datang ieu nuhun ka pangeran paloba caleg loba hikmah aya hikmah urang mah cokot hikmah na bae biasa tilok ka imah urang aya neuk nyalon mah datang eta hikmah saroe ya itu deuk nyalon mah tilok ngaji-ngaji acan neuk nyalon bae ngaji pangharupna tilok Jumat neuk nyalon mah Jumat jam 10 geus leumpang antaran rehe bae meureun datang ka jam 12 jam 11 balik teh Jumat teh bae tilok cokot hikmah na bae kurang mah Pak tilok perhatian ka majlis ge indek nyalon mah datang pan ka majlis salim sambutan sagala nempo kenteng teh doi cenah ngaji kenteng tere ragak insyaallah mun kula jadi pokona bae huntungna lamun kula jadi insyaallah cenah bener pas jadi maragak beneran eueuh ngaganti urang mah cokot hikmahna bae bo ulah ribut ulah pasea. Banyak hikmah dibalik semuanya, banyak hikmah dibalik apa yang terjadi di negara kita. Likulli syai'in hikmah, setiap sesuatu pasti ada hikmah. Yang jelas kita umat Islam, apapun partai kita, apapun warna dan bendera kita, tetapi kita adalah saudara di bawah sebuah naungan Al-Quran, di bawah satu garis akidah la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Mangga demokrasi dijalankan, asal ulah milih PDS bae. Partai Damai Sejahtera boga urang karesten ulah maneh nama caleg nage Simanurung maneh nama partai nage atuh partai Kristen nyalon nage loba orang Batak aya si Togut atuh Togut mah jurig ban aya jelema anu geus kolot geus ompong nyaleg partaina partai eta PDS atuh ngaranna pan si mana huntu cenah ya urang ulah pasea baraya urang ulah ribut dulur Islam jeung Islam saudara Islam jeung Islam dulur ulah parasea. Ini negara demokrasi, memilih sesuai dengan hati nurani. Bahkan bila perlu bicara lebih jauh tentang agama, pilih yang memang seiman, seakidah dan seetekad ahli sunnah wal jamaah.
Karena kalau seandainya kita ribut gara-gara politik praktis, gara-gara partai, kemudian kita ini dipantau oleh orang yang di luar agama Islam, mereka mencari celah di antara perbedaan kita, mencari celah di antara keributan kita. Ayo diadu domba. Sampai sekarang belum selesai politik adu domba dari orang kafir. Belanda 350 tahun menjajah kita, adu domba. Portugis adu domba, Inggris Pak sadajan tesak ente kebal ngajajah ke orang sakedeung, tetap punya cara adu domba untuk menghancurkan Islam, menghancurkan bangsa. Tapi alhamdulillah perjuangan para ulama tiba heula datang kaina masih terasa oleh bangsa Indonesia. Sebelum Indonesia punya militer yang kuat, sebelum bangsa punya senjata yang lengkap, sebelum pasukan kita terlatih, maka ulama sudah siap mengorbankan jiwa, raga, bahkan harta dikorbankan untuk mempertahankan negara Republik Indonesia. Ulama ngalawan make doa, ustaz ngalawan make doa. Belanda datang menjajah, kita sedang dalam keadaan lengah, bangsa pun sederhana, ulama yang bangkit dengan semangat jihadnya. Ada sebuah perkumpulan Nahdlatul Ulama yang lahir di Surabaya 1926. Ini bukti bahwa ulama peran aktif melawan penjajah. Mereka dengan senjata doanya, setiap subuh baca kunut nazilah, setiap pada sholat tidak pernah berhenti. Ulama dengan santri dan jamaah baca sholawat nariyah 4.444 kali. Kenapa saat ini ada orang yang mengharamkan sholawat nariyah? Ulama baca sholawat nariyah, baheula ngalawan penjajah. Santri di madrasah ibtidaiyah, di pesantren baca hijib Nawawi, hijib Nasor. Bahkan mereka membaca sebuah syair yang merupakan doa dan senjata dari kejauhan. Naruddu bikal ada min kulli wijha wabil isminar mihim minal buhadi bisyatat. Eta senjata naruddu bikal ada min kulli wijha. Kami menolak, kami membuka, kami membakar, kami menendang semua musuh mingkuli wijah dari setiap jihad, barat, timur, utara, dan selatan. Wabil ismi narmihim minal mu'dibisatat, dengan nama Allah yang agung kami membuang mereka dengan kekuatan Allah dari tempat yang jauh. Pan eta Pak hiji doa. Akhirnya Allah memberikan pertolongan. Belanda menjajah 350 tahun. Akhirnya datang Jepang. Belanda takluk kepada Jepang tanpa syarat. Pulang Belanda, Jepang cicing di negara orang. Ngomong nama dek melindungi warga negara Indonesia dan bangsa-bangsa yang ada di Asia. Ternyata Jepang pun menjajah kita. Bangsa Indonesia wajib kalau ketemu dengan orang Jepang harus menundukkan setengah badan. Kemudian harta kita dirampas, kemudian bangsa kita dijajah. Kembali doa dibaca oleh ulama, kembali doa dibaca oleh para kiai dan santri, timbul kembali pertolongan Allah. Nagasaki dan Hiroshima dibombardir oleh Amerika dengan bom atom. Lantaran Jepang negarana dibom, atuh beak duitna, teu bisa ngajajah deui ka urang. Pertolongan ti Allah. Urang ge umat Islam lamun bersatu bakal menang, lamun pecah belah ribut gara-gara partai pasti eleh. Nya, geus loba aliran sesat, loba aliran mafsadat, loba ajaran-ajaran menyimpang begitu pesat lantaran umat Islamnya sudah tidak rapat, renggang, geus batur babari asup. Sengaja pak dimodalan ku Nasrani ku Yahudi, yo acak-acak Islam, geus ngomong wajib sholat, geus ngomong Quran macana wah nananan, sehingga umat Islam kita lengah lantaran telah berpecah, maka mereka mudah masuk dan menggoyahkan akidah kita. Mari kita bersatu, umat Islam dengan Islam harus saling tolong menolong, bahu membahu, habab urang sadaya teh dulur saiman saakidah dina naungan la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Bu, urang mapan Islam bener. Hayang ka sorga pan urang mah amin. Tapi aya kula pernah nanya jamaah geus kolot ini ibu hayang ka sorga embung, hayang ka neraka embung, hayang ka mana aing mah cenah hayang ka Jakarta naong incu ya.
Yang Jakarta nong inju. Nempo inju. Ditanya hayang ka surga mung, tanya hayang ka neraka mung, hayang ka mana? Hayang ka Jakarta nong inju cenah. Ya. Al-walud. Carilah wanita yang banyak turunannya. Sehingga dengan banyak turunan, banyak umat Islam, banyak umat Rasulullah, maka semakin besar harapan kita diberikan syafaat di yaumil kiamah oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengantin, kami hanya bisa berdoa semoga rumah tangganya sakinah mawaddah warahmah. Urang nu hadir di dieu mudah-mudahan kakek ceritaan barokah ku barokahna panganten. Selepas pengajian kita, semoga Allah memberikan rahmat, maghfirah dan ampunan kepada kita, sehingga pengajian kita senantiasa berada dalam lingkaran ridho Allah Subhanahu wa taala. Sekian dan terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh lama sih jadi anak kita lagi. Bisa pingsan. Nggesan. Doa kumaha ya. Demikianlah ceramah agama yang telah disampaikan oleh kiai kita. Dan untuk acara selanjutnya yaitu penutup atau doa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajmain. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ma'bud hamdan yu'ati ni'amah wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil akhwali wal afat wa taqbilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syai'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamhuma kama rabbayana shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min syarril aqibati wa su'il khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Shalli wa sallim ala jamil anbiya wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin tamu undangan sekalian, usailah sudah acara demi acara pada malam hari ini. Kami atas nama pengatur acara mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya apabila ada kesalahan. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah wasiyanah wal inabah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita 22 sama menit saja me. Iya. Kira aku saja. Atau pan tadi dipotong.